Lenggang tuh sada. Wah, sia mah teu salah atuh euy. Mangkat gitu. Heeh, eta mah kalorojok eta mah beurit cigana mah euy, ting orai eta mah jerona. Ngomong-ngomong aing teh ngajual cau cek cek maneh teh keur ngajual cau. Aing boga nu wawuh. Saha euy? Bos meteran kecamatan hideung manehna mah. Nah sia teh mah bos meteran. Heuh teuing aing jeung meteran we kitu da. Oh, kebenaran euy. Tuh. Anjir. Wah, onyo euy. Jual. Keur udud. Heeh, sip atunya. Dia jelas seper sabungkus ewah heueuh. Aing jarum. Mamahi sia teh. Hah? Teuing sabaraha duit teuh itu cau itu. Alah. Heueuh cek atuh. Ya aku mangke we atuh. Lain eh. Ka dieu bos cau teh. Eh, wah. Beneran atuh euy. Bener kitu nya. Eh, eta bos meteran. Weh, kebeneran euy. Tawarkeun dang cau teh dang. Saya teh euy rek jual cau. Cau. Heeh, pokokna mah teh boga kurunun tah euy. Aduh, tuh tingali cauna ge. Lain ayeuna mah ganti jadi bos meteran. Bos, teh heula bos. Mantap. Tuh, cauna ge tah rek jeung eta pek tah jeung tah ieu jeung keluih. Rangah kieu tah. Pokokna mah. Ti Haji Kodir. Iya mah, iya mah pokokna mah tuarisan teh sugokong. Ieu teh cek injek ieu ge. Heula bos. Urang geus kacontoh bos. Barang beuli di si Dadang mah sok nipeng bos, geula bos. Nah, nipeng kumaha sih teh? Ah, aing anu geus geus di sia mah geula. Ieu aing mah boga udut yo. Eh, nipeng kumaha salus-alus teh kieu tuh. Tambah aing tambah jeung keleuwih tah ieu tah keleuwih. Ah, Aing harikeun. Tuh, tuh asak. Tuh, asak sih teh. Asari. Euy. Tapi alus. Hararidung sadang itu tingali. Dibeli Nah, kira-kira hidung mah tong kali Nah, sakaleng hejo kehed sia teh. Hidung eta tah keleuwih. Nama ka jeung hidung sakali nyela atuh sia teh kira hejo bel. Sia teh. Entong bos, tong dibeli entong. Jelema dua ieu mah jigana rek nipeng bos, saya kira-kira hidung. Hidung tingali hidung. Kacau dang mah. Wah, cilaka ieu mah ini mah ka jeung hidung sa. Nah, ada ku aing mah henteu sia teh. Hidung. Hidung. Cek saha sia teh hidung. Salus-salus hejo kitu mah ka jeung disebutkeun hidung sia teh. Teu percaya urang mah. Eta mah tingali hidung. Ya euy, kecil teh kabagian sia teh rokona sia deuleu sia teh kejauhan. Iya, iya nu hideung mah baju. Heueuh sia teh. Teh nya teh hideung nya. Oh, udah kieu dang. Heueuh kieu nya. Lima heueuh. Barang beuli mah kudu kieu jeung si Dadang. Teka. Nah, jadi Hah? Peot. Oh, nya euy. Sia teh teh hideung atuh sia teh. Lenyet. Nah, mah jeung hideung. Percaya aing keukeuh sebutkeun. Oh, da bos aing mah tuh tali teh rek barang beuli mah kalem bos. Sebutkeun hideung wae euy. Sebutkeun hideung wae euy. Dasar teh hideung nya euy. Oh, nya udah teh hideung. Do aing itu tingali. Tae kandang we, tae kandang. Tae kan? Tae kan ngarep. Anjir teh aing kudu. Tapi saya percaya nya, ku aing ditaekan teh lah aing mah. Ini parah nih. Tenang, tenang. Oh, udah nyeri aing mah. No, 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 no. Hidung, eta bos meteran ka panona anjir. Aing eta tadi ge. Bawa bos. Aing geus oh apa? Sia teh. Aing teh keur teuing. Itu. Eh, yang. Hideung teh. Itu. Nah, atuh sia teh.